Aduh, ya Allah. Loh, sugante tacan hirup mikna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, asa jantungan ya. Buah duri, buah alpuket, daun salam, daun sereh. Loba istri, loba pameget, ngajawab salam ngan sawareh. Ngucapkeun salam hukumna sunnah, ngajawab salam hukumna wajib. Anu tadi can kaburu ngajawab salam karena jantungan, diulangi kembali. Anu ngajawab salam tarik harus kompak bareng didoakeun ku sim kuring muga-muga tereh lunas hutangna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nupang tarikna panggedena hutangna sieuna. Karena ieu acara syukuran nasional, acara syukuran 17 Agustus, maka samemeh pangajian diteruskeun, sim kuring hoyong mireng kekompakan yel-yel kangge Indonesia. Jadi kieu upami sim kuring nyarios Indonesia, jawab Bapak Ibu merdeka. Lamun sim kuring nyarios merah putih, jawabna benderaku. Lamun sim kuring nyarios NKRI, jawabna harga mati. Nakali deui, lamun sim kuring nyarios Indonesia, jawabna merdeka. Lamun sim kuring nyarios merah putih, benderaku. Lamun sim kuring nyarios NKRI, siap. Indonesia. Ya, teu saimbang nembalana. Rewas. Mana ge tong ngalamun ai keur ngaji teh. Kamari ge hayam kuring ngalamun paeh. Ieu kan 17 Agustus, jadi kudu semangat. Ulah sim kuring tarik Indonesia jawabna merdeka. Abong-abong senekna ciki. Jadi melepes. Semangat, semangat, semangat. Siap? Awas tong ngalamun. Indonesia merah putih, NKRI, Allahu Akbar. Jah kalah nyengir sih nah. Kurang kompak sakali deui. Soalnya tadi aya nu ngajawab merdeka teh lain kieu lain tapi merdeka cenah. Coba kali deui. Indonesia merah putih, NKRI, Allahu Akbar. Nah, gitu atuh karek ngaranna ieu perayaan 17 Agustus. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin amma ba'du.
Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Shadaqallahul azim. Wa qala nabiyyuna Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Walis salihi thalathu alamatin yaslu bainahu wa bainallah, yaslu bainahu wa baina dinihi, yaslu bainahu wa bainan nas. Amma ba'du. Al-mukarramun, para alim ulama, para kiai, asatidz wal asatidzah, wabil khusus guru simkuring Bapak Kiai Haji Oding Tilengkong. Alhamdulillah beliau sebagai tokoh Dai Kamtibmas Polres Kuningan, beliau selalu hadir dalam acara-acara pengajian, bahkan sekaligus beliau juga sebagai da'i, sebagai mubaligh. Yang saya hormati dan semoga Allah muliakan, aparatur pemerintahan desa Mekar Wangi, Mekar Jaya, non? Mekar Mulia. Oh, maklum hari keur tunduh sok para ruguh ya. Ya sim kuring tunduh, Bapak Ibu tunduh teu? Ulah sok hoak. Nah, buktina tadi pertama dehem sakitu bae reuwas kaciri keur tunduh. Aparatur pemerintahan desa Mekar Mulia, Bapak Kepala Desa Sajungjang Karawatna, sareng sadaya lembaga nu aya di desa Mekar Mulia anu kusim kuring dipihormat. Para panitia penyelenggara peringatan Hari Ulang Tahun Kemerdekaan Republik Indonesia, para Karang Taruna anu kusim kuring dipihormat sareng kusim kuring dibanggakeun. Hadirin jamaah, para bapak, para ibu, sami-sami kusim kuring dipihormat, deui para pemuda, pemudi, remajawan, remajawati, neangan parawan, hati-hati. Sabab parawan zaman kiwari nempo duit gampang seuri, tapi rek diajak kawin sok bikin keki. Alhamdulillah, berkah kudrat iradat Allah subhanahu wa ta'ala, urang sadaya tiasa bersilaturahmi, bertatap muka, bermuajahah, dinararaga nieling tasyakur bin nikmah hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia anu ka-70 anu ke-74. Mudah-mudahan Indonesia 74 tahun ke belakang merdeka, mudah-mudahan selamanya Indonesia mendapat lindungan dan pertolongan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau kita cerita tentang kemerdekaan, para Bapak Ibu, ini perlu tahu dan harus tahu. Jangan sampai orang Indonesia tidak mengenal sejarah kemerdekaan. Kenapa Indonesia benderanya merah putih? Itu aya alasan, Bapak Ibu. Baheula di zaman penjajah,
Dari rumah ke rumah, setiap rumah harus menyediakan makanan untuk para penjajah. Kudu aya beas, mun beas teu aya gantina ku jagong, jagong teu aya gantina ku gandrum, gandrum teu aya gantina ku cau, cau teu aya ku kalapa, kalapa teu aya nanaon di depan rumah, rumah itu diacak-acak bahkan sampai dibunuh orang anu aya rumah di dinya. Itu ceritana kitu. Pertama ada padi, padi habis ku jagung, jagung habis ku pisang, pisang habis ku kalapa, kalapa habis, orang pada ngumpet, pada keluar dari rumah karena rumah itu akan digeladah oleh penjajah. Setelah masyarakat rakyat Indonesia sudah betul-betul kelaparan, sudah betul-betul tidak ada dan tidak mampu untuk memberikan upeti, maka warga negara Indonesia menyatukan hati untuk siap melawan penjajah. Melawan penjajah, Bapak Ibu, tidak seperti melawan tukang ngamen, tukang maling, tukang nodong. Penjajah ini lebih buas, lebih bahaya. Kenapa? Karena mereka bukan saja menjajah negara, terutama termasuk menjajah agama. Maka pada waktu peperangan antara Belanda Indonesia itu disebut jihad fisabilillah, karena mereka dari Belanda, dari Jepang, dari Inggris datang ke Indonesia semuanya orang kafir. Maka pantas Bung Tomo dari Surabaya menyerukan dengan kekuatan takbir Allahu Akbar, menyerang para penjajah sehingga kesemangatan rakyat Indonesia mampu untuk melawan para penjajah pada waktu itu. Setelah peperangan terjadi menghadapi 17 Agustus, Pak Karno hampir-hampiran menyerah, tidak siap untuk memerdekakan negara Republik Indonesia. Akan tetapi para ulama, terutama Bapak Kiai Haji Hasyim Asy'ari, pendiri NU atau pendiri Nahdlatul Ulama, terus mendesak kepada Pak Karno 17 Agustus besok harus jadi dimerdekakan. Kata Pak Karno, bagaimana caranya? Sehingga para alim ulama, para habaib, para kiai, para santri pada malam 17 Agustus mempersiapkan bagaimana cara untuk memerdekakan negara kesatuan Republik Indonesia. Di situ merenung dan lahirlah bendera merah putih. Merah artinya kemerdekaan ini ditebus dengan darah. Banyak para ulama, para kiai, para santri, para pahlawan yang gugur di medan perang menumpahkan darah demi Indonesia. Putih berlambang dari kesucian hati. Mereka berjuang pada waktu itu untuk memerdekakan Indonesia, tidak mengharapkan upah, tidak mengharapkan jabatan, tidak mengharapkan apa-apa, hanya ingin Indonesia merdeka. Maka terjadilah bendera merah putih. Maka hadirin rahimakumullah, apabila ada sekelompok orang yang mengatakan penghormatan kepada bendera merah putih itu adalah bid'ah, mereka tidak tahu sejarah. Kenapa? Merah putih itu bertanda darah. Dulu
ingin mendirikan, memasang bendera merah putih itu taruhannya nyawa Pak, Bu. Setiap habis masang bendera, tahu-tahu sudah dibunuh. Siapa yang memasangkan bendera merah putih, beberapa langkah kemudian langsung dibunuh. Sekarang kita hanya dipinta tangan satu untuk menghormat bendera merah putih. Tapi kenapa rakyat Indonesia 17 Agustus ada rumah yang sampai tidak punya bendera merah putih? Mestinya setiap rumah harus punya, harus dipasang di depan rumah bendera merah putih. Tanda apa? Tanda menghargai para pahlawan, tanda kita bersyukur Indonesia sudah merdeka. Di dia aya kena imah anu teu boga bendera merah putih. Hah? Seueur? Subhanallah. Atu ari teu kabeuli ngomong ka kuwu. Pak Kuwu kuring hayang masang bendera tapi teu boga duit. Cek Pak Kuwu jieunkeun bae tina kertas pilus. Ya. Merah putih. Nu penting aya tanda bahwa kita menghargai, menghormati darahnya para syuhada, darahnya para pahlawan. Kita hanya mengenang dan mengenang. Ya Allah, aya beberapa kelompok anu membid'ahkan penghormatan kepada bendera merah putih. Bid'ah. Ya. Memang bid'ah, tidak ada di zaman Nabi bendera merah putih, memang tidak ada. Oh, lahirnya di Indonesia. Itu kan. Lahirnya di Indonesia. Maka siapapun orangnya yang akan merobek-robek bendera merah putih, kita harus siap melawan, harus siap berkorban, harus siap menantang orang-orang yang ingin merobek bendera merah putih. Sampai-sampai ya, dina lagu Indonesia Raya itu kan Indonesia Raya merdeka merdeka, Indonesia Raya tumpah darahku. Maksudnya memerdekakan Indonesia ini tidak semudah mengembalikan telapak tangan, akan tetapi penuh dengan perjuangan, penuh dengan pengorbanan. Naon alat naon digunakan ke orang-orang Indonesia? Pada waktu itu can aya bom, can boga nuklir, can boga pistol, can boga bedil, palingan saukur bambu runcing, jeung bedog, jeung palu, jeung segala macam lah alat-alat tradisional. Tetapi Bung Tomo dengan keyakinan ini perang adalah jihad melawan kafir, bukan hanya mempertahankan negara tetapi mempertahankan agama, maka Bung Tomo menyerukan dengan ucapan Allahu Akbar. Jadi baheula teh munculna Allahu Akbar dina peperangan teh karena perangna ngalawan kafir. Perangna ngalawan kafir. Nah, ayeuna loba anu menyalahgunakan dina Allahu Akbar. Eleh main bola ya ribut, cek kelompok ieu Allahu Akbar, cek kelompok itu Allahu Akbar. Polisi bingung, cek polisi ieu Allahu Akbar, ieu Allahu Akbar. Ai baheula mah Allahu Akbar teh karena Indonesia perang melawan kafir, nu diperangan kafir. Ari ieu nu ieu Allahu Akbar Islam, nu ieu Allahu Akbar Islam.
Ya, jika kamari keur bulan puasa kamari aya kejadian tawuran gara-gara taraweh. Nu ieu taraweh 23, nu ieu taraweh 11. Ku para pemudana teh taraweh anu 11 teh ngirim petasan ka taraweh 23 asup ka masjid duar. Dibalas di 23 kana 11 duar beres taraweh ribut. Di dieu Allahu Akbar. Di ditu Allahu Akbar dasar watos taraweh. Polisi turun, cek polisi aing bingung nu ya Allahu Akbar, nu ya Allahu Akbar, cek polisi sami Allahu liman hamidah. Gitu ya. Ya Allah, makanya bingung zaman ayeuna bingung. Bingung zaman ayeuna. Naon sabab? Allahu Akbar dipakai modal, dipakai alat jang. Naon ngaranna teh? Melindungi dirinya, melindungi kelompoknya. Padahal sama-sama Islam. Itu ari baheula mah Allahu Akbar teh karena melawan kafir. Maka jangan dibiasakan, jangan dibiasakan ribut gara-gara main bola Allahu Akbar. Pas saya perebut awewe Allahu Akbar. Teu pantes. Hadirin Bapak hadirat Ibu rahimakumullah. Oleh karenanya perlu diketahui kemerdekaan negara Republik Indonesia ini atas perjuangan para ulama, para kiai, para santri, baur nyampur jeung masyarakat dan rakyat-rakyat kecil. Maka kemerdekaan ini harus kita jaga, bukan tugas polisi saja, bukan tugas TNI saja, tetapi tugas warga rakyat negara dusun suasia ka kiai. Sia-sia Indonesia gitu. Kahartos ibu kahartos, bapak kahartos, sim kuring emut, mun keur ngaji tanya cenah kahartos tate, lamun jawabna kahartos geus eureunna ngajina, jageus kahartoseun ieu. Teh geus sakali dina ros kahartos henteu. Ah bener error tunduh ya mah. Kahartos henteu. Atau saya teu cek guru sim kuring mun keur ngaji tanya kartos teu lawan jawabna teu diteruskeun ke percuma. Tadi saeuheung-iheung teu kartos keneh bae. Hadirin Bapak hadirat Ibu rahimakumullah. Dina lagu Indonesia Raya aya bait anu bahasana kieu, bangunlah jiwanya, bangunlah badannya untuk Indonesia Raya. Coba kalau kita artikan bangunlah jiwanya, bangunlah badannya. Yang perlu dibangun itu jiwa dulu. Lain badan dulu tapi jiwa dulu. Para pejuang zaman dahulu yang dibangun itu bukan badannya tetapi jiwanya. Naon jiwana? Keimanan, keyakinan, kekuatan, kepasrahan, itu membangun jiwa. Cek Kanjeng Nabi, al-qalbu ra'sul jasad. Hati itu adalah rajana organ tubuh. Jadi samemeh ngadangdanan awak teh, dangdanan heula hatena, jiwana. Ibu-ibu lamun hayang dahar, kira-kira ngahuap heula tah hayang heula? Hayang heula karek ngahuap. Ari hayang dina hate tah dina awak? Dina hate. Bogoh ya.
Kawin heula terus bogoh, tak bogoh heula terus kawin. Bogoh heula terus kawin. Nah, di dalam membangun jiwa, kenapa para pahlawan, para pejuang berhasil memerdekakan Indonesia? Karena mereka yang dibangunnya itu jiwanya dulu baru badan. Ari urang ayeuna tibalik, badan heula karek jiwa. Tibalik, makana susah untuk berhasil. Sok, ayeuna survei membuktikan. Bapak ibu boga anak. Eta bapak ibu boga anak. Ngadidik anak teh, ngadidik anak. Di pagahana teh, di berekna teh, tasbeh heula, tah HP heula. HP heula. Quran heula, tah HP heula. HP. Padahal HP itu justru ngaruksak jiwa. Ngaruksak ulah-ulah kabudak leutik ka anakna, indung bapana ge loba nu pasea gara-gara, loba nu pepegatan gara-gara, loba nu selingkuh gara-gara. Lain kudu dijual lain, tapi jiwa harus dibangun. Jiwa harus dibangun. Pek teunana ieu HP gede lomari ge teunana ieu. Anu penting jiwana kudu dibangun. Gitu. Bapak-bapak reka masjid. Geus kitu tinggalin tasbih. Di perjalanan tinggalin tasbih, balik deui teu? Teu. Bapak-bapak reka kantor atau reka pasar, di perjalanan tinggalin HP, balik deui moal. Bener kalakuan eta mah. Ya. Tinggal takbiratul ihram wungkul, geus usoli geus naha, takbiratul ihram pak teh HP kasada. Kira-kira diteruskan takbiratul ihram teh nyamper HP heula. Ah, bener-bener orang dia ya. Bangunlah jiwa yang harus dibangun. Termasuk ayeuna para karang taruna mengadakan tasyakuran hari ulang tahun kemerdekaan RI, mengadakan pengajian. Ini tandanya sedang membangun jiwa. Aya hasilna, aya pahalana. Maka memperingati 17 Agustus 1945 jangan dinodai dengan yang macam-macam. Kumacan eta kiai hiburan-hiburan perlombaan. Heug bae tapi asal ulah bertentangan jeung sara, ulah bertentangan jeung agama. Geus lah ari model eta balap karung, panjat pinang. Nu kararitu mah geus lah kaajeun hitung-hitung hiburan. Maka alhamdulillah Karang Taruna Mekar Mulia ini mempunyai gagasan bahwa tasyakuran 17 Agustus itu diadakan pengajian. Alhamdulillah. Maka terus kembangkan setiap tahun, tambah semangat lagi, tambah semangat lagi, tambah semangat lagi, karena ini sedang membangun jiwa. Hadirin Bapak, hadirat Ibu rahimakumullah. Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam mengatakan,
keberhasilan di satu negeri itu bisa aman, bisa damai, bisa merdeka dengan 5 kelompok yang bersatu. Mana 5 kelompok? Yang pertama, bi'ilmil ulama. Negeri ini bisa aman, bisa damai, bisa merdeka kalau para ulama masih mau dan masih ikhlas untuk mengamalkan ilmunya. Maka para ulama, para kiai, para ustadz tong bosen ngadidik anak, ngadidik santri, ngadidik murid, sakuma bandelna, sakuma badungna. Ulama punya tugas membangun jiwa seorang santri, seorang anak didik, seorang siswa. Insya Allah dengan ilmunya ulama Indonesia akan aman. Itu. Maka para kiai, para ulama nu aya di lembur-lembur sing ikhlas ngamalkeun ilmu sing ikhlas. Ya. Maka bisa dicirikan para ustad, para kiai di lalembur. Lamun kiai nalalintuh berarti tak kolot nangarti sok marere patung, marere iuran, marere rokok, marere duit ka ustad ka kiai. Tapi lamun ustad nakuru, kiai nakuru, geus capek, pusing, teka burengan duit, magahan anak jelma bae, ari indung bapana teu mikir-mikir. Indung bapana teu merhatikeun. Kumaha rek manfaatna ilmu, kumaha rek cerdasna eta budak, lamun teu didukung kudu jadi indung jeung bapana. Ari kiaina mah ikhlas, ustadzna ikhlas. Tapi kan ari kiai ustad boga anak pamajikan. Erek gawe waktuna teu kabagi dagang magahan bae anak urang. Erek dagang waktuna teu kabagi, erek kerja waktuna teu kabagi, haye bae magahan anak urang. Urangna sing gableg kinten-kinten atuh. Itu. Negara ini akan aman, akan damai, akan makmur ketika para alim ulama mengamalkan ilmunya dengan ikhlas, warga masyarakatnya pengertian terhadap ulama. Sok sekarang hanya baru wacana para kiai, para ustad digaji. Ya, digaji. Beda jeung guru sekolah. Pegawai negeri aya gajina puguh gajina. Ari kiai puguh gawena tapi teu puguh gajina. Ari para pegawai mah puguh kerjana puguh gajina. Masuk jam 7 pagi keluar jam 4 sore. Berarti ti jam 4 kaditu geus bebas kerja nya. Ek ulin rek kumaha sabodo. Ari kiai kadang-kadang 1 kali 24 jam non stop. Isuk-isuk hudang sare karek gerek subuh geus diketrokan pakai punten eta engke pangningalikeun itu sepuh abdi pupus tungtungna tunduh ge nyamper geus rada beurang pak kiai ibadah dikuburkeun pangnelekinkeun aing mah bisnis ge da tekelu aya tetangga paeheun mangkara ditinggalkeun atuh nyamper ka kuburan. Ya. Geus beres di kuburan, geus dangdan geus naon, pake punten itu putra abdi kasurupan. Panggilkeun gagal deui bae. Ya. Di dieu sok anu kasurupan sok ai kasurupan sok diberena cai kopi teh cai herang. Cai herang berarti iya aing dianggap kasurupan. Kurang ajar Karang Taruna ya. Geus kajeun lah aing ngapalang kasurupan lah. Terus
Ayo di dia ngajina sok sampai jam seberapa Bu? Kau bener ini ditanya teh. Sampai jam seberapa? Jam 3. Ya khawatir pengajian sesat ya. Aing saumur ngaji kamana-mana can pernah ngaji sampai jam 3. Astagfirullahaladzim. Kaeling ibu-ibu pangrasana isukan pagawean sugan. Dah ting hoak eta mah sampai jam teh. Tapi lamun sampai jam 3 kuat. Bener. Siap. Cius. Mioeng. Yang pertama, Indonesia bisa merdeka dengan ilmunya para ulama. Maka Bapak Ibu perlu tahu sejarah bahwa NU Nahdlatul Ulama yang didirikan oleh Hasyim Asy'ari bagian dari perjuangan negara Indonesia. Maka Bapak Ibu, lamun aya jalma nu hewa ka NU itu salah. Karena naon? Karena NU milu berjuang, milu memerdekakan. Cuman NU mah orangnya tawadu, tidak pernah muncul, tidak pernah macem-macem, sehingga NU khusus ngurus dina masalah keagamaan. Makanya Bapak Ibu punten bilih aya nu hewa ka pengurus NU atau hewa ka orang-orang NU, jangan sampai membawa NU-nya. Karena apa? NU punya jasa, NU sudah ikut berjuang memerdekakan Negara Kesatuan Republik Indonesia. Siana lalaunan. Tapi da kadenge ku kami ge sia. Geus kajen lah. Disuasia ku urang dia kajen. Karek ngaranna ngaji kakara ieu gampang yang diondang moal datang deui. Pongan be disuasia. Hiji. Anu kadua. Kunaon? Ek ngompol tinggal ngompol be kudu ngomong segala. Masalah buat loh. Emang gue pikirin. Aing menit aing ngajejeng ibu-ibu terus. Diangkat ngajawak, didedetkeun komo. Ujung-ujungna ngompol. 2. Bisa negeri itu terjaga rapi, aman, damai, merdeka. Yang kedua, biadlil umaro, adilnya para pemerintah. Ketika pemerintah sudah tidak adil, maka tunggu kehancuran negara. Sampai saat ini pemerintah kita tidak melarang sholat, tidak melarang aktivitas keagamaan. Artinya pemerintah kita masih adil, walaupun di Indonesia beragam agama, banyak agama, tetapi Indonesia mempunyai pemerintah, undang-undang, masih adil dalam mengatur keagamaan. Oleh karenanya hadirin, ketika pemerintah menutup ibadah, melarang ibadah, maka kita wajib memerangi pemerintah, karena pemerintah sudah tidak memberikan kebijakan lagi tentang agama. Akan tetapi ketika pemerintah masih memberikan leluasa, memberikan kebijakan, memberikan solusi untuk beribadah, kenyamanan, ketenangan beribadah,
maka kita tidak boleh macam-macam. Kenapa? Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an, Bismillahirrahmanirrahim. Dah nembalan Allah nanti seimbang. Tadi disebut tunduh tuh, tapi buktinya di bawah ngaji Quran berarti bohong. Tunduh tuh atuh nembalan itu tunduh. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu atiiullaha wa atiiur rasul wa ulil amri minkum. Aduh, aing mah nyebut Allah bagi hese teuing. Paingan tadi nyebut merdeka bagi merdeka. Nyebut Allah nabi kaos gitu. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, atiullah, nurut aranjeun kabeh ka Gusti Allah. Wa atiur rasul, nurut aranjeun kabeh ka para utusan. Wa ulil amri, nurut aranjeun kabeh ka pamarentah selama pemerintah masih memberikan kebijakan untuk keleluasaan beribadah, terutama orang sebagai penganut agama Islam. Dua tah. Jadi anu kadua, negara bisa aman, bisa nyaman, bisa damai, bisa merdeka, bisa terjaga. Nu kadua bi adlil umaro, ku adilna para pemerintah. Terus ya terus. Kira-kira jam sabaraha ya? Tadi cek panitia Kang cenah ieu ti Juli kegiatan teh tos capek, tos lelah. Ieu teh terakhir, ieu teh acara puncak. Jadi tos lelah ieu teh tos sapalih ge tos loba nu arwih. Oh gitu, berarti ngajina tong lila-lila nya. Alhamdulillah cek kuring teh. Gitu. Panitia asana teh palurah nu ngomong kitu nya palurah. Tanpa kesra. Kabehna 5, urang tos 2, hiji DB lah, 3 lah. Mungkin nu 2 jang tahun hareup. Anu katilu, Indonesia bisa aman, bisa nyaman, bisa damai, bisa merdeka. Nu katilu karena biibadatil ubad, rakyatna tukang aribadah, masyarakatna rajin ibadah. Kajen teuing kepolisian, penjaga negara, TNI Polri rajeg mempertahankan NKRI, tapi rakyatna teu aribadah, rakyatna teu maraksiat. Penjajah bisa dihadang, penjajah bisa dilawan, tapi lamun ngalawan Allah teu aribadah, buktina gempa, tsunami, polisi, tentara teu bisa ngahadang. Sugan rek aya tsunami cek stop, tsunami sampai di bae. Ulah kaditu nama ada jabat tukang aribadah kekeh kalah polisi nu kagiles. Babaturan sim kuring di daerah Banten, Kapungur kan kuring mondokna di Banten Bu. Di tahun 86 sampai 96 mondok di Banten. Kemarin terjadi gempa di Banten, aya babaturan kuring. Babaturan kuring kiai ya pas kena tsunami ngambek da imana deket pantai Carita. Ya gara-gara zaman nu maraksiat
ya aing teu milu dosa teu naha diubar-ubar ku cai. Itu ka diubar-ubar ku cai. Nah, artinya apa? Ketika rakyat masyarakat berdosa sendiri, teguran Allahnya pun akan langsung kepada orang itu. Tetapi ketika berdosanya berjamaah, maka azabnya pun akan datang berjamaah. Gitu. Makanya cek dina sasairan kieu, cek dina sasairan ya. Kade budak sing areling Indonesia kerti guling buktina loba nu maling maling sela ping tuh amit-amit ayeuna mah teu aneh subhanallah baheula mah baheula itu di Karota kejadian loba parabola teh parawan bolong teu ayeuna ka kampung-kampung geus loba parabola di sekolah loba parabola gara-gara es cendol kelapa muda beteungna jendol teu gableg harapalan geuning urang dia. Kota Karawang berjuang, kota Cianjur bertempur, para wanjaman sekarang sosoro kojor kurut baturi, amit-amit. Ya. Maka hati-hati Bapak, hati-hati Ibu, ketika masyarakat rakyat Indonesia loba nu teu ibadah, loba nu teu salat, maka Allah akan menurunkan bencana. Salamat tina penjajah, tapi moal salamat tina azab Allah. Nauzubillahi min. Ayeuna survei membuktikan bapak-bapak, ibu-ibu keur ngitung duit di kantor, di pasar, di toko 10 juta. Karek 2 juta ngadenge suara adzan di masjid, kira-kira eta duit dialungkeun langsung ke masjid, tak adzan dicuekeun teruskeun ngitung. Neruskeun bagus. Berarti jujur orang dia. Jujur. Ayeuna pertanyaan nu kadua ya. Bapak-bapak, ibu-ibu keur ngitung duit 10 juta. Karek 2 juta tajam ngising melek pisan. Eta kira-kira diteruskeun ngitungna kajian kababayan atawa ngeureunkeun ngitungna terus ka WC? KWC heula. Bagus, jujur. Ari panggilan Allah dicuekeun, ari panggilan WC. Aduh, Gusti, paingan dagangna teu payu. Paingan panena gagal. Orang gitu ieu, ari KWC diperhatikeun, ari panggilan Allah dicu. Emang enak dicuekin. Pertanyaan deh ya. Pakesra. Aya pakesrana. Aya. Pakesra malam Jumat Kaliwon mati lampu. Ya. Mati lampu. Geus kitu erek ka masjid ge da mati lampu, adzan gogorowokan ge da moal kadarengieun. Jaba hujan gede, dordar gelap, malam Jumat Kaliwon. Jabat tos aya nu paeheun. Kira-kira eta pake seraka masjid moal.
Nah, berarti jawabannya moal. Nah. Sigana pamajikan atau ngomong nggak bela cek pamajikan goreng-goreng salaki aing ya. Nah kerhulang-hulang gitu pakai strategi keur mikir bae ngitung bae ka masjid tak ulah ka masjid tak ulah terus bae geus kitu teh kirining bae telepon ti paku cek paku teh kesra di mana ente di rumah cenah paku kunaon gitu eta saya tadi tinggalin duit di balai desa pohon sandi kunci sabaraha 10 juta terus kumaha bising dicokot ku batur ai ku ente mah kajen urang bagi 25 jutaan kajen erek sok atuh cokot ayeuna kira-kira mangkat moal wah aing kesra matre gitu carana aduh ampun tama kesra itu mah ke masjid bae alhamdulillah bukti nah itu cek pamajikana pamajikana nu leuwih nyaho betul apa betul aja lah daripada benjol subuh ya di masjid naon ngaranna ya Asyauki kukap tak kukop mantap berarti Asyauki itu manana pasar berarti anu ka masjid teh sareng ka pasar surga aya di pasar pan sagala aya di surga sagala aya alhamdulillah. Hari isuk-isuk subuh di masjid sok sabaraha jajar di masjid Asyauki ya. Hah? Tilu jajar atau tilu urang? Tilu jajar siga nu keur pawai ya. Jajaran hareup saurang, jajaran kadua saurang, jajaran katilu saurang. Duh, aing. Gusti enak bae Ciawi. Eta hari subuh sim kuring ngalaman ka Mekah 2 kali Pak Bu 2007 jeung 2011 ternyata itu dina adzan subuh aya nu beda antara di Mekah jeung di urang anu memancing magnet berjamaah subuh teh itu kadang-kadang tidak adzan ge bisa di Mekah mah di Mekah ya adzan subuh teh kieu dina as-shalatu khairum minan naum as-shalatu khairum minan naum teh artina sare ya salatna panjang naumna pendek berarti loba keneh nu salat daripada anu sare ari di Mekar mulia mah kieu as-shalatu khairum minan naum salatna pendek naumna loba keneh nu hees daripada ngaku eta komo bagi jamaah nu kaasupan setan mah kieu kadengena cek di masjid teh as-shalatu khairum minan naum dedengena teu salat sawaktu mah teu naun-naun wah jamaah edan eta mah maka Indonesia akan aman, akan damai, akan selalu merdeka, akan selalu terjaga ketika rakyatnya, masyarakatnya rajin
hayang negara orang aman hayang sok ramekeun salat berjamaah di masjid. Para penjajah ge keungeun lamun nempo masjid rame. Para penjajah ge keungeun lamun nempo umat Islam bersatu. Ulah sampai umat Islam anu kacida hebatna, kacida mayoritasna diruksak ku urang-urang keneh. Disinggung ku Allah dina Al-Qur'an, cek Allah Bismillahirrahmanirrahim. May yufsidu fiha wa yasfikud dima. Anu ngaruksak alam dunia teh lain batur umat Islam keneh, bahkan wa yasfikud dima, banyak yang saling bunuh mengeluarkan darah, bukan sesama, bukan karena kafir, bukan karena musuh, tetapi sesama umat. Tingali dina kejadian-kejadian di televisi, subhanallah, salaki tega ngabunuh pamajikan sorangan, anak tega ngabunuh kolot sorangan, kolot tega ngabunuh anak sorangan, gara-gara jauh tina ibadah. Maka anu nomor 3, Indonesia hayang merdeka dan terjaga, warga negara Indonesia kudu ariba. Ingin hati memeluk gunung, apa daya tangannya buntung, buah tomat buah petei tamat euy, nu duana jang tahun hareup. Sakitu bae akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muhammad wassalim radhiyallahu ta'ala an kulli sadatina sayyidus ajmain. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan imin, hamdan yu'abbil majidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad salatan tujina biha jami'al wal afat wa taqdina biha jamil hajat wa tutihna biha jami'as sayyat wa tarfauna biha nakal darajat wa tubaligana biha asrabiyat min zamil hayat. Allahumma arzuqna husnal rizqi warzuqna husnal naqli warzuqna husnal khatimah warzuqna ruyat habibika sayyidina Muhammad bil akhirah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahil Fatihah.